Di Bandung teh katelah ku tokoh 5A. Saha wae kitu? Kahiji Aa Gym, kadua Aa Tarmana, katilu Aa Boxer, kaopat Aa Laksana. Ari nu kalima saha? Apanan kuring. Punten, Pak. Mese rokok sabatang? Pak. Pak. Punten, mese rokok sabatang, Pak. Pak. Pak, mese rokok. Pak, Bapak teh toreknya. Naon sia? Tarik-tarik teuing ngomong teh. Dek mah teh torek. Rek meuli minyak lain. Sabaraha liter? Halo Pak, iya saya petugas pemantau tsunami di Amerika Pak. Badai ngawartosan, sekedap deui aya tsunami baris dongkap ke Indonesia. Tepatnya di Pulau Sumatera Pak. Punten pang ngadugikeun ka pejabat nu gaduh wewenang dina urusan ieu Pak. Oh gitu. Kela atuh nya urang telepon heula. Halo? Halo? Pak, nembe aya pejabat nelpon ti Amerika, cenah tsunami teh bade dongkap ka Sumatera, Pak. Kumaha ieu teh bade dijemput wae ka bandara atanapi langsung dipiwarang wae ka hotel, Pak? Kumaha Jang? Loba menang laukna teh. Ah, alhamdulillah Pak. Ayeuna nembe kenging 2 ember, mangkukna mah malih dugi kenging ka 5 emberna. Ngan basa kamari mah kenging kana 3,5 ember. Bapak bade ngiring nguseup di dieu? Hei, ari maneh nyaho teu kuring? Henteu Pak. Kuring teh nu boga balong ieu. Eh, Bapak oge teu terangnya saha abdi. Saha? Eh, abdi teh nu kasohor jami tukang bohong. Pokona kieu we Pak, di daerah ieu mah teu aya nu pang tukang bohongna iwal ti abdi. Dan geus ningali ucing urang can? Ah, can cih. Alus euy, turunan Anggora di luar negeri. Ah, komo nu urang mah alus pisan turunanna ge. Turunan di mana gitu? Alusan urang atuh. Alusan urang. Turunan naon? Turunan ucing. Kumaha ari sorana TV pareum? Blep blep blep. Kitu nya. Lain. Reup atuh. Lain keneh. Nya naon atuh? Cik, kadiekeun remote urang pareuman TV-na. Tah, gitu sorana TV pareum teh. Mama, mama, mau ngasih aku uang 5.000 rupiah nggak? Buat apa? Ah, mama lagi nggak punya duit. Ah. Kalau mama ngasih 5.000 ya, aku akan kasih tahu. Papa ngomong apa tadi sama si bibi pembantu kita itu mah? Yang benar, emangnya si bapak ngomong apa sama si bibi? Ya kasih dulu dong aku 5.000. Oh, ya udah ini 5.000 nih. Sok atau kasih tahu si papa teh ngomong apa sama si bibi. Sok ngomong sama mama. Papa ngomong gini. Makasih ya Ma 5.000-nya. Iya, si papa teh ngomong apa? Papa ngomong gini, Bibi tolong cuciin mobil. Mang, mang. Heuh. Mang nyungkeun acis mang hoyong jajan. Eueuh Sudin, teu boga duit receh. Ah, si mang mah pelit. Minta tuh mang duit mang. Eueuh. Eueuh receh. Atuh eta eta nu gedena mang. Ye, ari maneh. Komo duit gede apan receh wae ge teu boga. Eh Jack, kumaha cager Jack? Alhamdulillah. Kumaha tah sanggeus uubar ka Mbah Jamrong teh? Lumayan, aya karesana. Rada sehat maksudnya? Lain, beuki ripuh. Obrolan ucing jeung sapi. Ya, anak kucing, kuring mah teu ngarti maneh mah leutik-leutik geus kumisan. Ih, mending urang ucing daripada maneh sapi. Gede-gede susu ka mana-mana mendi. Eh, bari tadi ku tangan. Mulih di mana, Neng? Kaleresan mulih ti kampus, bade uih ka Bandung. Kuliah di mana gitu, Neng? Di Undip, Universitas Diponegoro. Upami kitu mah sami atuh, abdi oge di Unpad. Ih, benten atuh, Kang. Sami atuh. Unpad teh pan Universitas Pangeran Diponegoro. Wan Abud. Saya mah heran kenapa hasil mancing Wan Abud teh meni banyak wae. Wan Abud punya strategi naon atuh ieu teh? Ana setiap malam pergi memancing harus memperhatikan posisi tidur istri. Maksudnya gimana? Ya, bila istri tidur miring ke kiri, lemparan umpan cukup dekat, dekat aja. Jangan terlalu ke tengah. Nah, kalau istri ke kanan? Ya, lempar aja sama ente. Harus jauh-jauh ke tengah kolam. Semaksimal mungkin. Oh, yang ngerti. Ya, yang ngerti Wan Abud. Tapi kalau istri Wan Abud tidurnya telentang gimana? Kalau istri ana telentang, itu artinya ana kagak mancing.